Anjing garing gerong kieu deh kah. Aslinya boga duit. Boga teh duit. Aing boga ieu ka warung jik kuning dek teh. Tadi itu. Saha? Beli cai. Cai. Sasana mah na dahareun naon we lah berang gayem. Kade sia korupsi. Warung euy. Punten. Yang naon? Ieu mah share cai. Oh, cai. Mohon. Sareng naon deui? Sabaraha ieu? Iya, 2000. Ya ya sesana mah kana TikTokeun lah. Iya mah mas. Nah, ya sesana ka dieu janten pas. Hijikeun we. Hijikeun ya. Mohon kantongan. Ya atau salah aja. Oh, mohon. Janten pasnya. Mohon, Kang. Nyakeun, mangga. Karena kan deket juga. Deket di dinya. Sesana kana tikrukeun. Tikrukeun. Heeh, jadi pas kabeh. Buat haus. Anjing. Hah? Kumaha teh sia teh dihijikeun kieu? Alah sia. Goblok tukang warung teh. Maksudna mah lain dikiekeun, teh tadi hijikeun kantongan cik urang teh. Sia mah kieu aya loba ting korupsi teh sia mah. Tadi sia kalakuan ngan salah we sia mah aing ah. Uyukeun ku sia ta.